Sia deui, sia deui. Maneh mah nuturkeun urangnya. Sia meureun nuturkeun urang. Ih, urang mah dek ulin ka ditu. Urang era ka ditu. Maneh meureun tah tadi ngeclik ka urang. Henteu, urang oge dek ka ditu eh. Maneh nuturkeun urang. Kemarin urang can beres masalah jeung si jangkrik teh. Heeh, nya nyapak-nyapak eueuh heuh. Dua kali teu beunang tah si jangkrik. Jeung si Ujen. Heeh. Eh, urang teangan. Hayu. Jigana lamun eueuh di tangkal kalapa di bale pasti di pos. Hayu teangan ka pos. Eh, urang coba teangan lah ka tangkal kalapa. Lila-lila teuing. Ka mana heula? Oh, nu deukeut atuh ayu. Ka ditu we. Eh, sia ngalilieur we. Ka ditu. Tuh. Eh, ka ditu. Ka ditu. Tangan kanan selalu benar. Di urang tangan naon? Tangan kiri. Ieu naon? Geus milu hayu. Ayo. Ah. Geus kurang oge ka ditu neanganna. Moal eueuh. Hayang dipopok ku buah ieu. Ya. Bau haseum. Sarua ciga maneh bau haseum. Oh, iya tangkalna nya. Aing mah euy. Di kamari teh kieu deui, kieu deui. Bor si urai mah merik deui jeung si Iboy aing mah. Naon? Bor. Nah. Geus we damai enak mah teh capek di budak-budak we teh lah. Heuh, damai we heuh. Hoream yang bebrek ku budak goblok teh. Heuh, dagoan we di dieu sugan we si urai ka dieu. Langsung ngaliwat. Eta ge. Santai we di dieu. Tungguan. Eh duit eueuh maneh? Duit. Aya di bank. Goblok. Dasar yang curut, curut garing. Udah aku eueuh yang ngopi yang udud lah ngeunah. Ngurus sia mah teu mikirkeun aing keur kieu meureun susah aing teu boga duit ye. Sia mah hayang kopi. Aing ngopi ge hese di udag-udag ge. Mah ka mana tuh ayeuna ya? Heuh, urang teangan we ajakan damai. Hoream aing musuhan we jeung si Urai si Boy teh euy. Oh, aing duit sia. Heuh, kumaha? Mama baskom yuk. Jang. Hmm? Jang. Cicing di jalan, menang duit juga. Ah, percuma cicing jalannya syukur ngaliwat punten-punten gitu. Mere doa ka aing. Dibere batu gerak jang meprek. Heeh. Majang eh. Ka mana maneh? Itu aya layang lupa. Ah, minta duit. Jen, saya dan wanian minta duit ka maneh, timprug ku aing. Ya, adik urang di peprek-peprek wae, si peprek ku aing. Sok, balik dong sendal ya. Heh, sok. Oh, di maneh kelas sabaraha eta nih mini gitu. Kelas genap naon? Wah, waduh lama. Bener tuh duit si teh memintaan duit. Buru atuh lah itu lang besi lupas kabur aing menang. Budak bang budak tuh ini komeran. Geura awak yang lemet gitu. Jika dia seberapa meter mana? Dia. Wih, bejaan teh. Boga duit yang ngopi. Mana yang kau minta duit? Nah, sorangan. Sia budak geroan teh. Beri kurang ari wanita. Eh, letik-letik ngagalati ku wani berik. Wan sia. Geus geus sia. Kane aya orang siksa. Sama di aing keur asli. Keur beberikan hiji geuweuh. Cik, cik, cik. Eh. Wah, lompatan wae rek ka mana? Itu lang tuh. Ah, lain geus jauh. Ka dieu heula. Pangean si jangkrik teh jeung si Ujen. Ujen tuh ti ditu. Nu bener. Heeh tuh tina pos. Coba cobaan atuh. Yuk ka ditu deui ah. Oh, itu euy. Sabarkeun ulah. Oh, ayo urang sampeurkeun lah. Ah, kita. Aing. Aing. Kalem. Maneh kamari ngalulisonan urang ah. Kamari teh urang teh sampai tuh lompatnya ngeliling ka cau. Aing si teh buka akal. Geus lompatnya ka cau lempeng we aing teh. Jangan naon deui, namanya puteran terus yang si boy. Gara-gara maneh jadi urang diamakan ku si urang. Hampura we sia teh. Ate niat orang tapi dihaja. Ah, jadi hampura aing menyeri hati keneh ka sia teh. Hampura, hampura wae. Tai. Geus damai sia teh, Oh, sia riweuh teh. wae. Ih. Teu mun hayang damai, aing minta duit atuh. Ngopi aing ye. Duit naon aing teu boga duit, kurang duit tadi kan ngopi teh jadi. Bro, aing hayang damai. Kurang duit begesa. Ah, koreh gerak koreh tah dina calanana sugan aya duit. Aya kanyut ya. Ah, gerak orang teangan. Allah. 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 Ah, tai coba. Eh. Break deui hayu. Babal. Deui. Awas ya ku aing mun papanggih moal bere ampun. Heeh. Action. Maneh deui, maneh deui. Tadi aing ceri anjing. Action. Action. Wah, lompatan wae rek ka mana? Itu layang itu bisa. Mang Yan. Tuh. Oh, lah. Aing. Action. Eh, si Bobal. Awas mun papanggih deui ku aing bere ampun. Aduh.